Mana ya pimpinan, mana pimpinan ya? Ari paningan tadi temenin bariku tak gitak minum teh. Ari kula rek nanya sampean siapa ngarane? Kula pengen takon siapa ngaran jenengan? Dengarti, bong lain curik di ditunya. Saha ari ngaran teh? Aran. Saha ari ngaran? Saha siapa? Coba pimpinan silakan yuk pasti. Saha sia? Tanya-tanya. Eh, ayo maneh aranna saha? Iya. Aran. Iya. Heeh. Sok, diinget-inget baheula teh keur ku inung dijieun teh aranna saha? Hai. Ih, maneh mah. Maneh aranna saha di dieu rada mundur? Bisa aya ngarontok tuh, budak rek ngarontok. Aran. Iya. Heeh. Sok diinget-inget. Pan jadi artis. Artis papa nama di dieu teh aranna saha? Terkenal kan? Di dunia jeung akhirat teh terkenal. Saha aranna? Ih, bener. Lain bisik aran inul darah tinggi bisik. Lain. Eh, yuk kudu di, coba minta cau hiji. Wah, yuk mau kudu dibere cau ya. Ari alin aran asa. Tanyakan, kabarudak tanyakan sa arana aing gitu. Eh, marane nyawet aran aing. Tuh, kan ditutup bisik apalan. Nyarang aran aing. Saha. Saha arana? Kak? Eh di tukang gejo oke? Lain. Yes, ya. Mende pohon dengaran di karunya yuk mah kumah. Coba kumah. Ayo tanya, apa ditanya? Ayo ngajurukun aing sana. Hei, dewek ngarana saha. Iya. Nyawa aing ek neangan heula nu ngajurukeun aing na saha? Alah, bener lah Pak Uwu karep. Oh, bere cau. Biar ngedahar. Yeuh, dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Bere cau mudah-mudahan eling deui. Oh, didahar. Enak. Tinggi erik ya. Op, aduh, ayo ketempuan ya. Cawi sini. Op, siap aku. Lamun ira pengen waras kuduna lagu ning opo dok? Kula pengen urus sampean ku arane ku sapa? Ya. Rame-rame masuarane. Oh, ayo nama ingat aing aran aing saha sia? Saha? Hah? Rame-rame masuarane. Edoh. Oh. Eh, sia ingat. Edoh aran aing. Kopi hidung na ya. Mimi hajat kula iki melas dalam wadon kaya mangkene. Kaya kudu mimi hajat teka mene. Mimi hajat kula pengen dijaluki biarkan ambe maras mani. Dijaluki mimi aja besok. Mimi minta duit. Mimi aja. Yang tahu. Mimi.
ya mimiku. Duh, yang numpak kuda. Yang numpak kuda, Gus Dawuh, kudu numpak kuda. Oh lah. Wah punten dia. Eh iyo kuda, Darki. Si keprek datang ada. So, ngecek pimpinan ambu-ambu yuk kuda. Hah? Ya keprek. So kuda. Wayahna dah itu kudu naik kuda, jadi kudu turunkan bahaya. Turun. Kuda pedana ya, atau mah ay kuda telan itu mah leles teh ya. Ay si keprek suka hayang diberian duit ku ibuku bu. Nya, on nanjur si buku yang on mentahun duit. Oh ya siap, ngambar awek gede. Eh, gula pengen takon ge, ya. Bisa beli senok, arane siapa mau ku? Edoh, sing bener arane. Nya tanya kon kasih ya. Hari edok ku bocah ayu kudu ya Allah kin mah. Ya kita lawan ayu temen. La ilaha illallah hari edok marah kita edok we aran kita edok. Edok. Edok wong bumbu di. Tukang bumbu. Hah? Hari edok teh tukang bubur. Artis. Wah mana mah aya edok teh artis. Aya di ditu ge edok mah tukang bubur. Aisyah teh aing teh make bulu mata mah artis. Oh nya kan mah ke bulu mata so teh da mana mah lain menang beuli menang mulung mana mah. Ai edo sapo poena teh naon? Sapo poena? Lamun artis ayeuna eureun. Naon sapo poena? Amon ngartis eureun. Heeh, mun upang. Edo. Heeh. Keur usum bawang di pagandon mah nya ngala bawang. Deh. Aing mah aya artis ngala bawang. Nya ieu teh matak suku bareureum kieu ge da ninsakan beta nu bareureum. Coba pimpinan ka dieu ambuan kelekna bau bawang teu. Kudu di ieu teh. Ambuan pip. Aiga, no izin apim. Aiga lah malah bawa, aiga bawa tarasi ya teh. Eh, lakukan bangbung hidung baik, lamun gus bangbung hidung dilakukan, kupaku bakal dinormalkan deh. Syaratnya kudu bisa ngalukan bangbung hidung. Bisa edo. Nginjem eta lah, anggal. Anggal, gua ajak hutan anggal. Bantal. Hutan untuk bantal. Nambut bantal. Ibu Edo mah kudu bisa jadi juru lahiran. Ini. Eh? Juru na? Juru rias. Oh. Eh sugan teh anggal lah sia teh. Iya. Gede-gede tuh enggak sekalian kasur nak. Sintren ini nanti sintren dunia. Tak gitu. Bener ya bang, tok jika nak gelo kesayang setan can datang mungkin. Jerat, aduh bener. Demi Allah nyari ya. Nah, oh, kata ketong. Pitak main. Lakukan bang bung hide, bang hati. Sebab di dia ayam makam patilasan tu di situ. Oh, hati-hati. Mbah Buyut. Nah, sing bisa awas hati-hati. Tilas ombe. Tilas tahun deh. Nying sering tilas naon deui ngesang apa disebut patilas mangga sok lakukeun bang bung hideung buku kami nginum bae cai nu kitu teu payu-payu. Medana geus mik teh kitu teh aya geus mik ieu ya aya geuning sinten urang si borelang teh Dede Tati. Eh Mama Tati tong paduka edo. Ya Allah ya ampura ya. Sinden. Mama Tati teh sebuah abdi tong paduka nyebut. Mama Tati. Adi Dede eta teh ya Allah pakuto nyahuan Dede. Adi. Oh ingat. Sok kakak ero lamun bayar kakak. Kan ai aing ngaremen teh ngarangdana jadi kieu. Oh jadi aing beda aing ninggal kieu nu kumaha. Nu kakarak ngaramda sakali. Oh aing kieu. Nuk iya mah nemen ngarang dana. Oh wanu dae ke nak kain. Eh dati lupa kosim. Iya jeng iya. Dayang. Marah.
buku. Kembang Tanjung nyai teh. Hampura anu tibuyut dieu aya Kembang Tanjung dina mah. Bisi kata terus. Karuhun, karuhun. Enan, kaki sampe kake waras. Anu nyawerna masih seueur kene karuhun. Ongko-ongko. Buruk. Buruk. Mama
Dek? Ayo dedek kunau? Hah? Baso. Ayo ingat para raso siapa? Para raso ingatnya? Eh? Ampura, Pak Uta yang hiburan. Itu sewa itu? Itu. Nyan. Ayo nggak dari awak ke sana ke sini. Dem. Icingnya. Kita jengurang ya. Nomor rekening nama pikir nggak Pak Uta? Rekening listrik tapi. Nomor tilu rekening mah sana teh. Nomor tilu teh naona? Rekening. Ayo demi Allah nyari dari awak sih. Tos, tos. Kek. Ayo tadi, wah nomere duit, asana basoto wah mere duitnya. Apa. Basoto. Basoto ayo basoto. Ajeng. Yo yang tepang jina basoto abdi ya sakali. Basoto. Ayo waktu sakedik deh wayana. Bas. Iya jang mali dingdeng. Jang mali dingdeng. Ayo mah ayo kasurupan deku duit. Karebung hargi omok. Oh nubiruan kadinya. Bagi dua kira-kira. Ya, mana bu ewang bu? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjuk hatur. Kapangersana. Bapak Kosim. Tambahan gaji aing sim. Tahan kanan deh. Lia. Lia. Angges mudik. Mak, kes angges mak. Lia. Ari siku weto nyawon aran aing gitu. Ari siku weto nyawon aran aing sim. Hah? Teh ideng dah cerita apa? Nyonya. Hei kehula aing parulis ya yuk. Barudak. Matati aing manggung temawa insu nih rea.